Serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-11. Carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu teh masih keneh nuju ngobrol antawis Gan Padma Ibu Ici nuju meremanakeun perkawis Nyi Endah anakna putrana Tia Paramitra anu memang harita teh rada keras Gan Padma ngawurukan kanu janten putrana sangkan anakna tanabi putrana balik deui ulah ninggalkeun imah bari sa tukangeun nu jadi salaki lantaran kalakuan model kitu teh awon cenah para mitra awon kalintang abona ngatu ninggalkeun imah hartosna mah teu satukangeun nu jadi salaki itu para mitra komo eta mah kabur deui para wargi mabur komo eta mah Nyi Endah teh kabur para wargi kumaha terasna idongeng. Atuh ayeuna bagian ka-11 mangga urang lajengkeun. Keur kitu aya nu kaketrok kana panto, terus wae dibukakeun ku Gan Padma. Breh teh tetela Mangkardi panyawah manehna nu imahna di tebeh kidul, gancang wae ditanya. Geuning Kardi aya naon di? Duh, bari aya priyogi ka Agansung. Temal eta jalma pangawakan pendek leutik ngaran Kardi. Kalayan digawe salaku panyawahna Gan Padma nugeus heubeulna keur digawena ge getol pisan. Gan Padma kerung terus neuteup seukeut ka Kardi bari pokna deui mariksakeun. Aya naon di? Cung dilebet atuh Gan ku kituna mugi Agan enggal tiasa munun. Mangkana ka abdi sing percanten abdi tega deuh. Damuan sabios-bios ieu mah kangge kasayan sadayana kitu. Mugi dipaparin vidi, Sun. Sok atuh kajero. Wah, nuhun kan. Geus di patengahan mah Kardi jek diuk dihanap andi perkaripun anu tiluan. Dititah di luhur ge ku Gan Padma jeung ku Bu Endah. Jeung Nyi Endah Mang Kardi henteu ngagubu. Majarkeun tekeun bae dihanap oge dasarua. Jabati eta teu wani kudu satata jeung dunungan nu sakitu pika serabeunana. Leuwih nati eta, pangna Kardi mungeun diuk dina korsi tepedah nili kana kaayaan Bu Icih kamanehna. Bet siga anu ngewaeun pisan, si kulantaran kaayaanana lodro, kitu para mitra, kotor sieun. Siga anu ngewaeun ti barang datang ge, teu ditanya teu ditakon, nu ayangan mureleng wae, siga anu hayang sidik jeung tetela kana bebeungeutan manehanana. Anu mata Kardi andi perkwe dihanap nyang hareup ka pribumi nu kaparengan keur araya apanan. Bala apanan aya anakna sagala nu kakasihna nyaeta Nyi Endah. Sok dirabejakeun di.
Aya naon sanyana pangakardi nepungan kuring teh? Kan Padma geus teu sabar. Aya naon atuh Kardi? Pokna Bu Icih ge teu burung ngarasa panasaran. Ti payun jun abdi teh nyuhunkeun hapunten we ka juragan istri boh ka juragan pameget teh sumun. Rumaos tos ngaganggu sun. Teu naon-naon Kardi sok aya naon? Oh aya naon Kardi? Kuring mah siap narima anjeun teh boh beurang na boh peutingna oge. Mun sateu cenah ge yeuh. Red Kardi ka Nyi Endah anu memang geus heubeut teu tepung. Ayeuna kaperengan keur aya nu mata Kardi ge pok nyarita. Duh nya kitu deui kan denjun. Nuhun atos ditepangkeun wadah Mang Nen. Cager Mang siga nu kapaksa dina nembalanana. Atur nuhun atuh Mang Eta we. Teka tingali aya Den Abdul nanteu ngiring ka dieu sun Den. Matak henteu ongkoh da nu penting nama. Kuring wungkul Mang. Tema deui, temana deui Bu Endah. Siga nu hoream ka papanjangan nyarita. Malah harita ge kalah ngaleos ka kamar ningalkeun indung bapana jeung Mang Kardi. Nu kakara datang, kawas nu embung milu ngobrol najan upamana. Datangna Kardi teh mawa kapentingan pohara ka Gan Padma sareng ka Bu Icih. Mang Kardi asa dipangejatkeun ku ngaleosna Bu Endah. Najan kitu teu bisa majar kumaha tibang bisa ngarengha panjang. Narengan hatena make jeung tugenah sagala rupa. Pantes upama Mang Kardi nepi ka ngusapan dada. Ari Gan Padma jeung Bu Icih teu nembongkeun reaksi. Hator ruas atawa kuciwa. Maranehna najan kumaha ngamaklum kana sikap jeung paripolahna Bu Endah saperti kitu. Dua nana ge apanan geus apal kana kaayaanana. Komo ayeuna mah sasat keur meunang ka keuheul alat panarima panyiksa ti Jan Abdul. Ukur netep sakeudeung ka Bu Endah saterusna mah perhatian maranehna. Duaan ditujukeun ka Mang Kardi malah Gan Padma terus we tumanya. Aya naon sanyana teh Kardi pangapeuting-peuting nganyang ka kuring? Kieu sum sim abdi teh sanes priyogi artos ka juragan teh. Kutan teh butuh duit sumun. Kitu ge manawi sum juragan tiasa masihan heula nambut we ka sim abdi sum. Pamin teu mah aduh kumaha aduh. Panginten abdi teh gan. Canaon-naon siga nu geus sedih. Memang mun teu hasil teh mah teu dibere nginjeum ku dununganana. Mana temenan kiamat hatena mangkaning kacida butuhinana. Ya Kardi, ukur rek nginjem duit mah teu perlu loba pikiran. Teu kudu dines-dines teuing dalin kanu sejen barina gue. Ari mane sok aya-aya wae. Keur Gan Padma mah memang geus nganggap dulur pet ku hinis apanan ka Mang Kardi. Pek ayeuna datang rek nginjem duit. Eueuh alesan keur manehna teu nyubadanan henteu ngantir kana bubutuhna. Ngan ari keur Bu Icih da puguh manehna mah medit rada teu panuju ku kekecapan nu jadi jasa laki teh. Nu matak pantes manehna ngan baeud we camerut samutut kawas tutut. Najan kitu henteu ari langsung nyawad mah. Ngedang ajenan ka Kardi komo ieu apanan Kardi teh kasebut pagawena. Kasebut panyawahna nugeus loba ka arah tanagana. Sabaraha Kardi butuh duit teh nya? Teu ageung agan mung priyogina mah sun 200 200 ribu sun. Mugi we atuh agan kersa masihan magi si mami teh kalindang priyogina agan. Entang tuwe dibere madi. Teu kudu leutik hate ngan eta teh keur naon atuh duit 200 ribu kitu teh. Jeung meninga dadak pisan geuning. Aduh. Musuh aduh. Duit teh bangga yeuh neangana ge hese Kardi. Nu watak alusna mah ulah gede-gede teuing barang injem teh di berat dina mayarna babakuna mah. Dek kasebut nginjem mah kudu we mayar. Bu Icih ngagebeg oge ari ngadenge pangaji sakitu mah duit diinjem ku Kardi. Ih, ibuna mah sok ka mana wae ai nyarita teh atuh. Gan Padma mencerong bari ngebrehkeun ka teu banujuan kanu jadi pamajikan.
Ulah dicaritakeun hese jeung usah mah tudah henteu penting. Nu penting urang wajib nganteur ka jalma nu butuheun. Mere mah weh ka jalma nu perlu dibantu. Komo ieu apan Kardi teh pegawe urang, panyawa urang. Moa nya pangabutuhna teu dicumponan. Najan kitu apanan ieu amana? Urang ulah ngogo teuing, ulah ari ieu mah sangeunahna kitu bae mah meni siga nu diogo pisannya. Lain ngogo. Barina ge lain mere kitu bae. Kardi ge apan tara datang ka dieu menta duit ari teu butuheun mah ibuna. Gan Padma tetep keheuleun ku ayana Bu Icih nu tetep teu panuju. Pedah Kardi nginjem duit. Nya ka harti ku ibu ge lah. Ngan omat ulah kitu wae yeuh. Nganteur teh ulah abong kena kapagawe, kapanyawa, heug we saeunahna dianteur. Sameni sagala di pamentana dicumponan. Lah, pirage 200.000 atuh ibuna. Teu pir alin pira atuh dalina datang ti langit duit teh teu datang ti langit. Menyebutkan pira amana hese ngala duit 200.000 teh marukan teh sok eta mun kana gabah sabaraha gintaleun mah moe tungtungna atuh rek parare omong kieu mah ibuna ari naon-naon teh sok kamana wae karunya ieu ka Kardi ngagebes bari rada nyentak nyaritana Gan Padma untung we teh ngagebrag meja oge bakating ku keheul-keheulna. Bu Icih tungtung nama teu nyarita naon-naon deui ari lain cameot wehe gawena. Kitu nama manehna asa katenggeul mamaras ku ayana panyentak tinu jadi salaki. Yakin apanan Gan Padma teh mun geus ngamuk sok tara bisa dihalangan. Atuh mahala ge geus mineng pisan apanan. Mang Kardi meni geus ngadegdeg. Nya kitu deui nu jadi inungna nu jadi dununganna pararea omong. Pipikiran meni geus gegebegawan sieun dununganna gelut. Hadena we Bu Icih nurut kana panyarekna Gan Padma. Nepi ka teu kajadian perang Bratayuda di dinya. Malah ayeuna mah hatena tenang jeung bunga, sabab boga sangkaan yen manehna bakal hasil maksud. Ari Gan Padma para wargi sadaya pok deui nyarita. Gan Padma nyarita leuwih daria. Nyaritana leuwih daria batan tadi tura teuteupanana manco harita teh ka Kardi. Ngaso heula para mitra anu mulia, ngaso heula ngaso. Jadikeun pikiran kajadian bieu teh atuh di
Cina sun. Mun jenten emutan we Kang Abdi mah. Bagus atulah. Teu kudu jadi pikiran nu penting mah. Nalikan kana napananya tadi keur naon eda duit tadi? Kamu biaya pun anak sun. Biaya sakolah. Sumuhun. Yo atuh tarima ikeun sakolah mah. Harita kenegan Padma ngodok saku baju ngaluarkeun duit. Saku maha nu dipipa butuh ku Kardi. Atuh Kardi teh burung ngadeg-deg para mitra di nu beunghar duit 100.000 ge di sakuan. Aduh, di sakuan we para wargi. Ngan lamun eta duitna para wargi sadaya. Perakan ya, rebu aya rebuan para mitra duit 1.000-an. 200.000 teh kanal murih. Dua gepok kanal. Aduh, ampun ning mah urang teraskeun. Atuh Kardi teburu ngadeg-deg rek narima duit sakitu teh para wargi. Da sugan teh moal tulus samere nginjeumna Gan Padma teh. Sugan teh moal tulus manehna narima duit luyu jeung nu diperlukeunana. Ari pek teh ayeuna teu sangka sacomo buuk geuning jadi hiji kanyataan. Pantes upama hatena ngadarasa atoh. Ngan leungeun we ngalaleper bet asa gegebegan jeung era. Dasanya nama butuh duit sakitu teh lain keur anakna, tapi keur pangabutuh sejen. Bu Icih mah jebi we nyaksian Kardi henteu gagancangan nampanan teh. Dah, olo-olona keur maneh mah Kardi. Lain pek-pek geura tarima kadinya teh, arinya mah butuh Kardi. Nya Kardi gera tampanan atuh gera balik gera bebeja kanu jadi pamajikan. Yen mane hasil maksud ye duitna tah. Gan Padma ngosol-ngosol duit asangkan gancang di tampanan ku Kardi anu yakin apanana butuhna keur. Ari Kardi masih kene asa-asa rek nampanan teh malah manehna masih kene cangcaya hatena nu matak pok tumanya. Janten leres juragan bade masih ada artos ke abdi sungun masih namut. Oh Kardi tandas pok nagan Padma namung kumaha tu abdi carana kange ngawaksul kena nagan su. Kardi nanyakin lantaran ajan kumaha manehna perlu yakin hula kana tata cara dina mana manehna mulang kenana atawa mayarna sok bisi kudu make bunga atawa renten. Lamun kudu make bunga atawa renten sabaraha bungana? Ragepkeun Kardi. Ieu duit kuring henteu nginjeumkeun. Najatnya tadi ge didinya nyebutkeun rek nginjeum. Ieu mah itung-itung nyambungan we ka anjeun Kardi, itung-itung bantuan Kardi nu butuh keur biaya budak sakola kitu. Kumaha juragan kupingan teh? Juragan mah masihan jeung tenamutkeun? Hatur nuhun juragan nuhun. Yeuh, tarima Kardi yeuh. Ulah dingkeng kede yeuh. Mangga hatur nuhun agan nuhun. Dibarengan ku kabungah dina hatena, ngarasa bagja jeung sugema nu taya papadana. Gancang Kardi nampanan duit nu disodorkeun ku Gan Padma. Satengah dirawu lain bobodoan bari langsung ku manehna disakuan. Nyaksian eta kaayaan Bu Icih teu nyarita naon-naon. Teu lemek teu nyarek nu aya mah ngan merong weh marengan ka teu panujuanana dina hatena. Teu panuju nu pohara ku ayana salakina mere duit pangaji rasa kitu gedena kera dina kaayaan bro-broan ka Mang Kardi. Sanggeus yakin hasil maksud mah Kardi terus pamitan rek mulang. Atuh ku Gan Padma jeung ku Bu Icih diidinan. Nampok ngate Gan Padma bisi kurang kene atawa bisi aya bubutuh deui. Teu perlu asa-asa keur datang deui. Atuh sababara kali nganuhunkeun oge Kardi ka Gan Padma. Ku ayeuna Gan Padma sakitu bageureunna. Sakedapan mah jempe taya nu nyarita naon-naon. Tutas Kardi mulang tidinya ngan lila-lila. Kadangu Bu Ici harita teh nu ngamimitian muka carita. Ibu mah tetap teu panuju kana kajadian tadi teh. Duh, pedah ama mere duit kasih Kardi. Nyatu tong bro-broan teuing meni digratiskeun kitu. Najan nginjeum oge teu panuju ibu mah komo ieu meni bro-broan mere.
punting marukan teh disangkana babari meureun ama teh nyiar duit teh nya. Meni terus terang we nyarita nage ngebrehkeun hate ka teu panujuanana. Gan Padma teh burung keuheul oge ku ayana sikep nu jadi pamajikan saperti kitu. Ibuna, apan si Kardi teh kasebut lain anu lian jeung urang apan boga kawajiban keur melaan ka manehna? Ah, najan kumaha ibu mah teu percaya kana omongan si Kardi teh. Teu percaya kumaha? Teu percaya teu yakin yen manehna butuh duit teh keur ngabiayaan budakna. Numatak isukan ku ibu rek diyakinkeun ka imahna. Oh, rek diyakinkeun. Nya, saha nu nyaho manehna ngabohong lah. Keur kabeluan boa, kaperluan naon mah? Jol boga sanggaan goreng we. Bu Icih mah ngeunaan Kardi. Nu tadi nginjem duit ka manehna. Geuning kalah gumujeng ama teh. Bu Icih kerung. Meni curigaan teuing atuh ka batur teh. Ibu nama, ye. Jeung deui Kardi teh apan lain jelema saliwat. Moanya manehna ngabohong mah ka urang ibuna. Teu yakin, teu percaya si Kardi mah mun nepi ka ngabohong teh mah. Ngaso heula para wargi anu mulia. Ngaso heula ngaso. Tetep we ibu mah ngarasa cangcaya tuh da. Ngarasa sangsi kana naon diomongkeun ku si Kardi teh. Mumatak isukan ibu rek datang ka imahna rek ngayakinkeun langsung ka pamajikanana. Keukeuh dina maksudna yen isukan Bu Icih rek ngadatangan ka imah Kardi, ngayakinkeun ngeunaan kaayaan Kardi nu nginjem duit bari nyebutkeun keur kaperluan anakna di nu sakola di kota. Ngahuleng sakedapan Magan Padma dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun antara ngidinan atawa henteu kana pamaksudan nu jadi pamajikanana saperti harita nu dikedalkeun geus lila kakaragan Padma cumarita Daryanaker. Nya ari keukeuh wae mah kitu maksud ibuna. Ama ge moal bisa nyarek lantaran rencana ibuna teu bisa dicare ku ama. Ngan sing titih sing rintih di dituna jeung poma ularek ngaluarkeun kekecapan nu matak tugena khususna keur nu jadi pamajikanana Kardi. Nya nuhun di idinan najan teu ge rek maksa ibu mah. Nana soal amanat apana kitu heula mana mangga ku ibu sajadi estokeun barina ge dari budak leutik atuh ibu teh yakin baris ngajaga hal-hal nu henteu dipiharep. Ngan eta kumaha sikap amanah ayeuna ngeunaan kaayaan si Nyai? Bu Icih mengkoalkeun jejer obrolan ku ayana kaitanana jeung Bu Ena anu ayeuna keur aya di kamar bari kadenge anu sumegeruk ceurik ka nyenyerian. Tah dangukeun yeuh. Si Nyai tah geus ceurik deui wae. Moanya urang rek cicingeun rek kitu, moanya rek diantep budak teh. Memanglah sarwa salah keur urang deui ibuna.
nganter kana kahayang hanap dina harti milu nyalahkeun ka Jain Abdul. Asalah deui. Ajarkeun urang pipilueun kana urusan rumah tangga nu jadi anak. Ari diantep karubunya deui bisi majarkeun urang teu melaan anak. Bisi majarkeun urang teu nyaah ka manehna. Jeung pangpang nama bisi nya Den Abdul geus ngabieu. Geus nyiksa kanu jadi pamajikanana. Paneta hal teh teu dipiharep ku urang mun nimulkeun rumah tangga anak urang awet rajet ceuk paribasana. Anu mawi dina hal ieu mah yeuh si Nyai teh butuh bantuan ti urang salaku kolotna. Wanya urang minangka kolotna ngantep kitu bae. Sakitu nyaksian si Nyai ngalaman kanyeri jeung katugenah teh. Meni kamalinaan teuing mun nepi ka kitu teh yeuh. Oh, geuh kieu we atuhnya. Mun Den Abdul isukan taya nu nyusulan si Nyai, ibuna wayahna katalun nyakin yakinkeun ka ditunya. Nyanuhun atuh, memang ibu ge apanana geus ngarancanakeun rek nepungan si Abdul teh. Tuman diantep karep kitu teh ngeungeunaheun pisan boga minantu teh pika sabaleun pisan nya. Oh, teang si Nyaina atuh bisi engke manehna rek milu ka ibuna. Sok badamian ku ibuna kumaha we carana mah ngobrol antara awewe jeung awewe. Ngobrol kumaha we pang-pang nama urusan rumah tangga. Da biasana atuh, budak mah biasana tara ngarusiakeun kanu jadi indung mah. Komo eta pada-pada awewe. Heug bari dibere atikan ku ibuna, kumaha-kumaha hirup rumah tangga. Ulah kitu kadengena teh ngan pakucrut we nu nimbulkeun awet rajet. Lah teu perlu ayeuna lah. Nya make jeung di papagahan sagala karunya. Keun bae sinareuh heula engke we. Jadi nu penting mah engke geus sadar, geus tenang kakara. Jeung deui mun ngilu ge moal dibawa ku ibu mah ka talun teh. Tapi ebetan ceurik geuningan nya deui nya ke atuh urang ngasampeurkeun heula atuh nya. Bu Icih nyampeurkeun ka kamar Nyi Endah. Langsung ngabisa ka jero lantaran pantona ge ayeuna mah teu ditulakan. Gek diuk dina sisiris bang atuh Bu Endah anu bieu. Keur beukeur nyuuh ayeuna geus diuk bruk nyuuh kana lahuna nu jadi indung. Ku Bu Icih diusapan deudeuhna keran. Ulah dipake leutik hate anaking yeuh. Isukan nya ibu rek ka si Abdul. Lamun si Abdul eueuh ka dieu teh, ibu nu bakal nyusul ka ditu ka talun. Keun urang carekan ku ibu laklak lasar tuman. Urang penta tanggung jawabna. Mau pami si Abdul nama si kena disudiplak ibu. Bu Endah tanggah ka indungna nyebut kasih kasalaki gesi para mitra si ganuges ngenahin deui ngebrehkin kaayan maneh nanu ewe hormat tilawat kanu jadi salaki. Tong boro kakaras disudiplak naja nepi katungtung dunya kana lak-lak kanaga cek paribasana. Ku ibu bakal diteangan tuman. Ngara bisa tanggung jawab karena kelakuan anu kasar ka hidap. Tuman atuh lain antepeun lalaki kitu patut mah. Wani nyiksa ka pawajikan sagala warina ge. Kita deui ibu perkara si Eis. Kumaha kitu? Nya budakna kudu diwara ulah diantep lantaran manehna apana. Pangna si Abdul nepi ka kitu teh wani nyiksa ka abdi teh bu. Nah, alatan si Eis anakna. Kawas budak leutik para mitra. Kayaan Nyi Endah make hari ngadoni sagala kanu jadi indung. Sasat ngadu kanu jadi indung ngeunaan kaayaan Eulis Ani. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso.
sadaya. Harita atuh Nyi Endah alias Bu Endah kawas budak leutik kayana teh. Make ngadoni segala rupa sasat ngadu kanu jadi inungeunaan kayan Eulis Ani. Majarkeun gara-gara Eulis Ani pangnagan Abdul nepi ka tega nyiksa nibankeun panenggeul ka dirina. Kasebelannya Bu Icih para mitra sadaya. Harita teh para wargi sadaya memang gemesinaker. Ya, tong boro-boro kakara si Eulis, anak tere hidup. Dalah mun aya nu sejen ge nugeus ngalantarankeun salaki Nyai kitu ka hidup. Ku ibu moal diantep, tangtu bakal diwara. Beunang ku kasar, ku jalan kasar. Henteu jalan kasar, ku jalan lemes. Teu naon-naon. Loba yeuh cara mah. Marukan teh. Cara mah loba yeuh, loba dukun kawawuhan ibu. Pokona mah tenang we Nyai mah nya, ulah loba pikiran. Yang ulah kemana-mana, cicing we di dieunya. Bu Ayana para mitra sadaya Bu Icih nyabit-nyabit perkara dukun. Bet asa mangih jalan pikeun Nyi Endah nu matak harita ge. Pok we nanyakeun Dariana keur. Nah, ibu teh leureuseur kenalan dukun. Ya puguh atuh. Inten kitana aya nu tiasa dipuntangan tulung ku urang, Bu. Nah, make teu aya sagala. Tenang we, pokona mah yakin baris hasil. Ulah kalider lah barina oge, tenang-tenang menu penting mah. Oh, Nabu Ici es tuning mata kreg-kreg naker. Atuh mata kegede hati ker Bu Endah. Lantaran aya gunung pananggehan cena. Aya nu dibentan tulung kumanehna dukun teh. Atuh cahayaan beungeuta Nyi Endah berag ayeuna mah najan kumaha. Tetela para mitra nyaheuna keur geuning indungna ka dirina. Make rek muntang tulung kadukun sagala mun teu bisa ku cara ilahar dina nyang hareupan Eulis Ani jeung nu jadi salakina. Kumahari mama Bu, inget ka bapana Nyi Endah tumanya. Yakin anjeunna gemelaan ka Nyai, aya di pihak Nyai, lantaran Nyai teh apaan anak anjeunna, anak ua, anak ieu, anak ibu, anak mama. Ngopi miterangeun urang baris dudukun. Ribut, perkara itu mah ulah ribut. Yo, mama ama yo, tu percaya kadukan dukun teh nu matak cehep, ulah ributnya, cep cep, ulah nyari tateing tarik tarik ting bising kadangguan ku ama. Waktu sna se, para mitra sadaya carios nyambung nuju duana nya eta Eulis Ani. Dina bagian kasabelas urang cekapkeun insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka-12. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga.